gangna imasiswa ka sekolah anu Kawilangjauh ngabalukarken 24 siswa SD Negereja Mekar Kargy Bakti Kecamatan Cidaun Kabupaten Cianjur Kapak saddialajar di Muolaminangka rohang kelas anu jauhpangnak itu teh gangna paiman siswa ka sekolah induk katitih 7 kilo bari Kudu lempang. Nya kawas itu kegiatan dialajar 24 orang siswa sekolah dasar negeri Jaya Mekar Desa Karya Bakti Kecamatan Cidaun Kabupaten Cianjur. Eta para siswa teh dialajar di salah musola anu dijin rohang kelas jauh. Mehnadinana tahun 2018 eta para siswa teh dilajar di, di Hijimah anu nga jadi di sewa kukulat siswa tapi kiwari satu tas nicak tahun ajaran anyar 2018 eta Imate ge didicokot dei Kunubogana kukituna siswa-siswi Kaaksa dilajar di, di musla Ballukar eta imah para siswa tehh Kawilang Neggang tisakola salah seorang guru inisiatif muka kelas jauh pihak sekolah ngalewatan gururu Sukuan Mihara pamarenahan Bogawenang sagancang naga wangun tempat mengegrua rohang kelas jauh anumerna piken di alajar siswa Sajeroning Kitu cek guru sukuan ketak sarupatu dilakonan lantaran ngaasa prihatin dumeh barudak did Digna Boga Sumangat piken sakola sedangkan pamatuhan anak Kawilang Neggang TSDN Jaya Mekar piken ngaju Jumna barudahkulu lempang tepika 7 kilokg. Kukituna dirinya inisiatif muka kelas jauh di Sabuderen Pamukiman Eta Warga. Pada saat pembelajaran tahun baru ini, akhirnya ibu memaksakan diri untuk di musola. Iya. Atas dasar musyawarah musawarah gitu bu. Belum, mendadak ini. Hmm. Iya. Karena Jadi, tidak ada tempat gitu. Iya, saya udah bingung, udah mau masuk belajar, nggak ada tempat. Di mana saya dulu, sampai di jalan saya nangis. Di mana saya anak saya di di, di, di simpannya gitu. Seang dari daerah sini ke sekolah Apa, ada 8 kilo, oh, kilo. Kilo. Oh, kilo Dewi Nngembohan Najan Dina ukur dibayar Rp10.000 sa bulan T menggasken Sumanetna piken merjuangken Dunya Atikan Barudak anu Hirupumbuh diempat Anu Mancil. Dewi Mihara, pemerinahan Bogawenang sagancang na ngawangun Hijerohan kelas Anu Tumanina piken Bardak dialajar. tiga Eri Setiawan Bandung TV